Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng enjing. Kumaha daramang barudak? Nuhun upami damang mah. Tepang deui dina pangajaran basa Sunda tema 5 kelas genep mangrupi lajengan tina pertemuan anu kadua. Teu hilap ngemutan ka hidep ngeunaan tilu hal. Anu kahiji nyaeta wasuh panangan satos kegiatan naon wae. Terus anu kadua nganggo masker, anu katilu tetep jaga jarak. Sok sanaos diajar di bumi tetep sumanget, tetep diajar. Yuk urang lajengkeun bahasana pangajaran basa Sunda, urang bahas sasarengan dina tema 5 wirausaha kelas genep. Hayu urang baca karangan deskripsi ieu di handap ngeunaan ekonomi kreatif Tasikmalaya ku Jar Kasih. Kota batik kudu nama lain julukan keur kota Pekalongan, Jawa Tengah, tapi keur kota Tasikmalaya, Jawa Barat. Naha? Industri batik di Tasikmalaya geus mekar ti taun 1800-an mula. Diadegeunana Koperasi Mitra Batik dina tanggal 17 Januari 1838 nembongkeun tumuwuhna industri batik di Tasikmalaya mesat pisan nepi ka perlu wadah organisasi pengusahana. Munggaran antara tahun 1860-an nepikeun ka 1870-an anggotana ngahontal 20 urang. Beuki lila jumlah anggotana beuki loba wae. Zaman Jepang, mitra batik angger nagen. Kitu deui zaman revolusi. Nguniangna pisan ti awal tahun 1850-an antara tahun 1860-an nepikeun ka 1870-an industri batik di Tasikmalaya ngahontal kajayaanana. Ngan mimiti tahun 1880-an batik di Tasikmalaya kakalicesan kasaengan ku batik buatan pabrik. Batik memang teu identik jeung Jawa. Dina naskah titinggal abad ke-16 Siksa Kandang Karesian disebatkeun sababaraha corak batik diantarana pupun jengan, hihinggulan, alas-alasan memetahan, sisirangan, taruk kata, kembang tarate jeung urang-urangan. Ti tatar Sunda kapanggih kain batik nu umurna antara 200 tahun nepi ka 300 tahun. Anu nasibna meh sarua jeung batik, payung geulis. Tahun 1880 kahandap nu nyarieun payung geulis ubiag pisan. Tapi sabada mahabuna payung buatan Jepang, payung geulis muguran. Ayeuna nu angger ngaproduksi payung geulis mung ukur di panyingkiran Indihiyang, ceuk Lili. 70 tahun nu tahun 1870-an sok nyieun payung geulis. Nasib payung geulis kitu patojaiyah jeung dipakena gambar payung geulis dina logo atawa lambang pamarentah kota Tasikmalaya. Ngandung harti payung geulis geus dijadikeun ikon Tasikmalaya. Bangunan Terminal Tasik mun ditempo ti kaanggangan bentukna siga payung geulis. Kumaha nasib ekonomi kreatif sejenna? Kelom, sendal nu dijieun tina kai jeung digambaran kekembangan. Sendal khusus keur wanoja kaayaanana henteu matak gumbira. Teu kawas tahun 1880-an kahandap. Kelom teu mampu ngayonan sendal buatan pabrik. Ayeuna nu masih nyieunnan kelom bisa diitung ku ramo, henteu kawas bareto. Bubuhan rancage kakalicesanana payung geulis, kelom jeung batik teu mugagkeun urang Tasikmalaya. Di antarana arusaha kana bordir, mukena jeung tiung. Bordir
di Tasikmalaya geus make mesin nu dijalankeun ku program komputer. Di pabrik bordir, mesin-mesin bordir teh ngabordir sorangan. Bordir Tasikmalaya mun teu diperhatikeun ti ayeuna mula ka hareup mah nasibna bisa saperti batik, payung geulis atawa kelom. Pangusaha-pangusaha ti Jawa geus rea nu marawa urang Tasik nu geus ahli kana bordiran. Sinah digawe di ditu, di Kudus, Jawa Tengah atawa Jateng deukeut Munara Kudus. Umpamana geus ngadeg pusat produksi bordiran nu karyawanna kabeh oge orang Tasik. Yuk saatos baca sasarengan urang titenan tur ngabahas ngajawab pertanyaan ngeunaan carita anu tadi sasarengan dibaca. Sangkan hidep paham kana eusi bacaan pek jawab ieu pertanyaan di handap. Pananya kahiji, naha kota Tasik disebut kota batik? Jawabanna nyaeta industri batik di Tasikmalaya geus mekar ti taun 1800-an mula. Diadegeunana Koperasi Mitra Batik dina tanggal 17 Januari 1838 nembongkeun yen kota Tasik teh disebut kota batik teh tumuwuhna industri batik di Tasikmalaya mesat pisan nepi ka perlu wadah organisasi pengusahana. Teras pananya anu kadua, naon cirina tumuwuhna industri batik di Tasik? Ciri tumuwuhna industri batik di Tasik nyaeta nepi ka perlu wadah organisasi pengusahana. Pananya anu katilu, iraha industri batik mimiti nanjungna? Waleranana nyaeta anu kahiji, industri batik di Tasikmalaya geus mekar ti taun 1800-an mula. Terus anu jawaban kaduana antara tahun 1860-an nepikeun ka 1870-an industri batik di Tasikmalaya ngahontal kajayaanana. Salajengna pananya anu kaopat, iraha mimiti mundur industri batik di Tasikmalaya teh? Jawabanna nyaeta ti mimiti tahun 1880-an. Batik di Tasikmalaya kakalicesan kasaengan ku batik buatan pabrik. Pananya anu kalima, sebutkeun hasil industri kreatif Tasikmalaya salian ti batik. Nah, salian ti batik, hasil industri kreatif Tasikmalaya diantarana aya payung geulis, sendal kelom kai, bordir, mukena jeung tiung. Pananya anu kagenep, naon nu ngalantarankeun industri payung geulis teu maju? Jawabanna nyaeta sabada mahabuna payung buatan Jepang. Mahabu di dieu hartosna loba pisan. Nya, loba pisan buatan payung Jepang. Mahabu teh seueur pisan produksi-produksi payung anu buatan Jepang ngajadikeun industri payung geulis teu maju. Pananya anu katujuh, cek pamangih hidep naha loba pengusaha bordir ti Jawa nu mawa pagawe ti Tasik? Jawabanna nyaeta sabab urang Tasikmalaya mah keahlian bordirna geus kawentar jeung geus papada nyaho hasilna teh aralus. Saatos urang ngajawab pananya, yuk tengetan kalimah nu make kecap payung ieu di handap pek hartikeun. Anu kahiji, waktu hujan bu guru di payung. Hartosna di payung di dieu nyaeta bu guru make barang anu gunana pikeun nutupan sirah jeung awak sangkan teu kahujanan. Jadi payung di dieu nyaeta hiji barang anu digunakeun pikeun nutupan sirah jeung awak sangkan teu kahujanan atawa teu kapanasan.
Teras anu kadua, tengetan kalimahna masih kene nu make kecap payung. Bapak Presiden jadi papayung nagara. Papayungna hartina Bapak Presiden teh pelindung atawa nu ngalindungi nagara jeung pangeusina. Anu katilu, Mega teh mayungan rombongan nu keur pawei Agustusan. Mega teh mayungan rombongan nu keur pawei Agustusan. Mayungan nyaeta nutupan sirah jeung awak rombongan nu keur pawei sangkan tujuanna teu kapanasan. Terus anu kaopat, payung-payung geulis keur digambaran kembang. Payung-payung di dieu hartosna nyaeta barang atawa alat nu ngaranna payung paranti panutup awak atau sirah keur digambaran kembang. Teras anu kalima, langlayangan usep ngapungna mani mayung. Mayung hartina melentung di luhur di awang-awang ngagateng ngapung di luhur. Kumaha? Hidep ngartos ngeunaan kalimah nu make kecap payung. Di antawisna sok hidep ditenan deui materi anu nembe dibahas. Mudah-mudahan hidep tiasa ngartos anu nembe dibahas. Mugia bahasan ieu aya manfaatna kanggo hidep. Tong hilap, subscribe, like, komen, sareng sharena. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.